Naon ieu mah? Hah? Naon ieu? Ini ngebuat. Yo. Aya. Panas atuh. Aku mau ini satu. Sedotannya. Eh, Mang. Cuanki euy. Hei, Bos. Mang, 5.000-eun, Mang. Siap. Ayeuna Mang, nu abi heula lah. Abi heula. Ieu nu saye. Kela antri Bos ieu. Hah? Tilu heula ieu hiji. Ieu rusuh itu aya nu meuli abi oge. Antri atuh Bos ieu teh ngaladangan. Heuh. Buru atuh. Kela antri. Ah, dagang teh jeung loba telepon. Kalila. Kela Bos antri Bos. Geus we. Campur. Nu abi heula atuh ari abi. Antri atuh Bos. Antri-antri pan abi oge eta nah abi can di ladangan. Kela antri Bos ieu. Heuh, nu abi heula we. Kela si Nurma mana nya? Anggar ieu mah neangan naon deui. Ah, ieu mah Bos yakin ku didinya deui Bos. Ku didinya deui naon? Anggar ku didinya deui salah geus geus sabaraha kali ku didinya wae Bos. Nah, sok ieu wae. Ieu. Ieu lain. Tuh, ah dari disebutkeun wae ah. Heueuh nya atuh dah, sok atuh abi heula ti heula. Henteu Bos, lain heureuy ieu mah atuh Bos. Lain. Kali loba nu meuli. Heeh, maksudnya nya sok abi heula atuh, ladangan lah abi heula, matak tong lalila cek abi oge. Heula atuh Bos. Heuh, kitu bisa aya nu meuli. Naon ieu mah? Bos. Hah? Naon ieu? Ini nyebutan wae sih, Ya. Bos. Naon maksudna ieu? Geus sabaraha kali ieu bos Sinuk. Aduh. Naon ieu maksudna? Ieu tukang cuanki. Atuh, Bos. Kitu tuh balik pisan anggar. Anggar ieu mah nyebutkeun wae Sinuk. Anggar deh, Tah urang heula. Anggar ieu. Anggar ieu mah. Anggar tah urang mah. Soream ngaladangan di dieu mah asli sabaraha kali dijong wae urang mah. Kitu tukang cuanki tuh balik. Geus ka nu lain ya, urang mah geus capek ngaladangan di dinya mah. Tuh balik pisan tukang cuanki teh. Itu aduh. Karupa pisan mah euy. Tukang cuanki teh pira teh bisa heureuy pisan.